Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk saudara Wandi, coba Anda buka Shohifah 97. Qauluhu wa tsani nadruhu. Benarna santuikeun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tsani sareng abi anu kaduana eta nadruhu ningalina itu si rajul. Ar-rajul tegasna lalaki ila zaujati ka pamajikanna itu si rajul. Wa amati sareng ka amatna itu si rajul. Paya juzu mangka meunang. Naon aya udhuro yang ningali itu si rajul. Min kullin ti saban-saban sahiji min humati itu zaujati jeung amat ilama kana perkara ada anu aliana itu ma ala farja kana farji min humati itu zaujat jeung amat amma ala farju anak mangka anak onari farji payarumu mangka haram naon adruh ningalina itu farji wahada jeung ari ieu eta wajud dhaifi kaul anu dhaif walau sawan jeng hari kawan wasawan naik terjawazun menang nawan anda duduk ningali ilal parji kena parji lakin maha karah kita tapi nak sarta di barenganku di pikang ewa cukup coba anda uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina iya kauluhu musonif badai neraskan masalah nawan tadi ningali hukum-hukuman ningali na lalaki kanu jantan istri pamaget atunya. Tadi tos disebutkan bahwa sana babagian nate sabarupi ayat 7 rupi nuka hijina tos disebutkan kantun iya nomor 2 na nu bahwa sana hukumna cenage lalaki kanu janten bojona berarti caroge na ya kanu janten bojona te oge sami deui hukumna kanu janten amatna menang ningali kana sakujur badan eta istri dikajabakeun di dieu kana naonna cenah kana parjina cenah ge tah cenah ge sak di dieu kana parji teh hukumna haram dina ningalina dina pada saur kaul anu dhaif balihan amang rika tengah sana ayah kau Siti Aisyah hadis kawinah kanjeng Nabi saurna Siti Aisyah nuju malam nanya bah duka ira ayah malam mana beren sarang kanjeng Nabi anjena ningali cenage karena perkara nubiay kanjeng Nabi na mung kanjeng Nabi mah ente ningali kanu ayah di Siti Aisyah malian di dia kitab sian ayal parji tegasna parji nah jadi kanjeng Nabi mah henteu ningali kana parjina Siti Aisyah nah ge tuh ku kanjeng Nabi ge dicontohan cenah ge nging cenah ge tapi eta tadi cekarang teh disebutkeun tadinya kawal dhaif saur kawal asoh nama menang menang ningali kana parjina nu janten bojo teh tapi di barengan sartana di pikang ewa malihan ayah ngadawukan ulama bahwa sana ningali kana parjina janten pamajikan teh makruhnya oge mantak lolong tapi lolong di dia sanes tolong dina secara panondohir coba simpulkan simpulna dina ya kaulu musonif badan netelakan bahwa sana hukum-hukum mana ningali napa meget kanu jantan istri di dia nomor 2 disebatkan bahwa sana salaki kanu jantan bojona hukumna menang ditingali sakujur badana termasuk oke amat otomatis berkamate milikna tasi rojul itu dengan diliankan kajaba parci na malah di dia disebatkan hukumna haram ngan iya haram teh nungutkan kaul dhaif anapun saur kasor saur kaul asoh nama menang hukumna ditingali mung iya teh dibarengan sartana di pika ngewa. Pertanyaan yang kedua coba anda tarkib lapan nadruhu dari kauluhu wasani nadruhu tarkib lapat nadruhu dari kaulhu wasani nadruhu wakana nadruhu nadruhu
Tadruk tarki hujan di khobar, kelantaran khobar, tingkah ropa, alamat ropa anak kudoma, sabab kalimana isi mufrod, segatna masdar taukib. Kalawaran kina sulasi mujarad bangka hiji, nadoro yang nadoro nadron, tului diropakan sabab jadi khobar, jadi nadoro. Sakitin kabiatu, hapun terkakirangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.